Yo, ieu teh sayuran geus parareot. Tuh sayuran kamari. Oh. Coba ngala cai heula ka sumur, sopan kukumbah. Terus ini geus mocorkeun cainya. Geus. Ya. Aduh, kita pagal unggal poe teh kukumbahan, kukumbahan. Mumun. Mumun. Cemumun. Mumun. Ngilu ka cai. Ah, Cemumun. Mumun. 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 Woi, kamana we? Ih, Biasa we atuh. Urang nek minta cai mun teu boga cai di imah. Ieu Samiona geus paeh deui. Ieu ngala cai. Edol. Urang rek nganter si ieu cenah. Oh, Sarah. Sarah nganter si. Paling kuat nu loba teh nu nganter. Aing mah teu kudu dianterin kos nu gering. Pan bete atuh di imah wae, da urang mah bareres. Ih lain, sugan teh aya aya kabar naon kitu. Oh, Kabar naon atuh mun? Hayang ngarumpi we. Atuh jenuh we di imah gara-gara lockdown. Ka imah keluar berjemur, disemprot ka imah deui. Teh aing teh disemprotan wae. Heuh, sarua sarua ge bisa asup di asup keluar disemprot. Asup keluar disemprot kitu wae. Pan halus meureun, namanya tetep bersih terjaga. Oh, supaya Halus higienis. kumaha nu aya beukah. Oh, lamun lamun manuk onam nya dikaluarkeun, dijemur, disemprot, dibere parab. Lah urang dikaluarkeun, dijemur, disemprot, dibere parab saha? Disemprot, disemprot we doang nya. Maneh teh kudu bersyukur sarua awak maneh teh kuru mah lintuh nah. Lamun Ya. cau onam disemprot oge asa. Cek, aja teh ulah ngabaca wae, Ece teh tenang wae kayak di paraban ulah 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 sieun Ece Nah, di mah. paraban Ai teu Ece mah kabeli di sabun paraban sabun awakna geus gede nya, acan. geus gede Lah, lintuh. heuh, mainna mah teu di paraban ge geus Aing nyoso oge geus teu make sabun make lempung. Buat teh di paraban Akibat satahun ge. lockdown lila teuing. Heuh, di paraban satahun ge gede keneh. Arah ieu mah huntu. Bener. Leureuk geus. Eh, geus. Kita sabun. Urang mah di dieu Tapi we urang can urang. meuli. Kembali ngagibah sarua. Kutu ke kosan teh ieu mah sagede-gede anjing dina. Eh, emang na ieu di pemeren teh. Aya ieu. Heuh, can aya Geuning deui. China ge eueuhan Anu can ditrekeun poho. Ieu kumaha. China ge lockdown apa? Oh, cai teh saat. Heueuh nya. Can aya teu pemberitahuan teh RT RT kan aya. Ih, encan. Encan. Di RT urang mah geus aya si Ece. Di belah ditu mah Oh, kan geus ngarumpulkeun kali itu mah. KTP. KTP jeung kakak. Heuh, Di urang mah encan sih. Gugu di urang mah can aya. Urang Urang mah RT na teh icing wae. Urang urang pindah wae ka lembur. Lembur salaki lah lembur Lembur salaki. Oh, lembur salaki. Lembur salaki. Pan berarti aing sa RT jeung sa. Heueuh nya. Akan sa RT kan anu belah di kalerang geus geus sih urang mah. Yo. Mana geus dicek suhu can? Can. Urang mah enggeus make hawu. Make hawu sembarang derajat. Panas cenah sarua wae. Oh, nah meureun Ai turun ai seuneu. sarua mah pake lampu colen. Pake colen. Heueuh. Sakalian mah make cemple. Di urang doang. Heueuh. Cek, ya, di RT itu mah geus ngumpulkeun kakak, adik, cenah nini, aki. Kabeh sakeluarga. Eta mah di lockdown meureun eta mah dikumpulkeun kabeh Anak mah teh dihitung kan baraha biji kitu nya. Heueuh barasiki. Henteu per kakak pokona Oh, mah. per kakak. Karena anak aing teh ada 15. Eh, eta teh ngumpulkeun Ya 15 juta meureun. Ya meureun aya lumayan. kebijakan meureun. Aing mah kajen di lockdown setahun gak atuh menang 15 juta mah. Harusnya baraha. Dihitung hulu kan. Aduh, ditunggu aing karek hiji Tuh juga iya budak. cenah ge. Aing maneh. Pokokna per kakak sekian we kitu. Heeh. Emang siapa soal informasi. Informasi wae ulah sok nyeun hoak ayeuna mah sia. Heeh. Aduh Nyeun wae. hoak wae. Apa sampeurkeun Cenah tetangga cenah per hulu dihitung. Sampeurkeun eta Ulah sok nyeun ulah sok nyeun hoak. Omongan tetangga mah ulah sok didenge. Naon sih? Sampeurkeun apa? Ih denge-denge mah ayeuna di lembur urang teh dibagi duit. Cek saha ulah sok nyeun hoak. Ih, tetangga sarong ngawa-wa nelpon. Eh, anu ngabagi duit teh saha? Tas tangari kali itu aja ka imah gitu. Jawab nah itu sih nih lain. Anu ngabagikeun duit teh saha? Ya ti pemerintah, ti RT, di lurah ka RT. Di lurah ka RT. Heeh. Lur sabelah. Anu bener. Ya gini bara duit. Cenah per huluna teh 600.000. Per huluna 600.000. Ulah sok nyeun hoak. Siapa nyeun hoak? Per kakak meureun sarong. Ya kakak jeung hulu teh kan sarua ah. Beda. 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 Pokokna mah geus dibagi pokokna mah. Ayeuna atuh buruan nya rasana buru atuh ah. Heuh, siapa ngajak we kongko aing terjadi. Oh, Apa urang tanyakeun nya ka Bu RT nya? Heuh, urang tanyakeun. Yang geus tanyakeun sareng anu urang peperan heula yuk. Heeh, aing nyusul Bahan piring ngala cai. Oh, atuh kade saya di jalan ah. Anu di ditu ge can Serius. Marana sih si Ece. Mah tengah bohong. Ieu mah tukang menyebar hoax. Assalamualaikum. Ece, assalamualaikum. Assalamualaikum, Ce. Geuning ngararumpina di dieu. Iya, Rek ka mana? Ari nereangan ece-ece kamarana. Ka mana? Atuh embung kadinya mah. Dia ulah Bu RT. Cek sarua ge bener kan, Bu RT ka dieu kan malah duit. Keur naraon di dieu teh. Keur kieu we. Ya, biasa pagawe ieu we. Wae. Atuh naon deui atuh. Bu RT tumben euy geuning. Aduh, ini teh kadeukeutan Bu RT. Ih, eta Bu RT Sabar, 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 sabar. Eta Bu RT mata ka pareungkeunan cenah. Bisi ngan bere duit. Sabar nah, sabar nah. Nya ece-ece ieu ieu mah. Cenah, cenah. Henteu cek saha eta. Cium halusnya. Halus. Sama seget-seget aya duitnya. Halus banget. Eh, Ieu seget-seget aya duit heuh. Eh, Bu RT teh arek naon ka dieu teh ngomong ah. Arek arek nyeuseum moal panyeuseukeun. Sakali. Ye, Bu RT meni gelangna meni gede ieu meni halus. Meni halus. Sendalna ge meni halus. Gusti atuh lah kitu atuh Meni halus. kurang. Sendal, sendal, Halusnya. Sendal ge meni halus. Serius teh ece-ece kos dieu mah ya Allah. Ih, kadeungeuan teh. Lain Bu RT. Tas. Kunaon kunaon dengekeun dengekeun heula. Sini-sini duit ah. Jangan ece-ece ka dieu. Arek naon eta Bu RT? Buru ah ngomong Udah ah. mana duit. Geus teu sabar. Ngomong heula. Sing sabar heula, sabar heula. Terus ngarejo. Gila aing mana ah. Terus ngararejo can ece? Orang ejo. Biasa beas. Nggak boleh ya. Kemenang kumpul-kumpul kunaon ece-ece teh. Jaga jarak. Heeh, palalaut ayeuna mah jaman ayeuna mah. Lalauna naon jorongkon. Jaga jarak ge. Ya ampun, ya tim urang nu ditatarikan mentang-mentang. Emang sih bener encan dibagi ke ti pemerintah. Henteu encan, ieu mah aya rezeki saeutik. Jaga jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Maneh teu atuh. Wah, nah ieu jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak, nah. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Ih, Itu ih. Ieu nya, ieu mah aya rezeki saeutik. Jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak. Ece ece jaga jarak. Ih, Sia mah jual. Kunaon sih ece aing nempo duit teh meni ku cicing heng. Beureum kabeh ceu. beureum geus asak can. Ih, beureum geuneuk euy. Geus asak. Paraping. Nya eta. Duh, kaditu atuh. Lah nempo-nempo lah ngintip. Ayo. Jaga jarak. Malah rusuh. Terus sih. Jaga jarak. Atuh cenah sih cicing heula we nah, tenang we. Meni nempo duit teh meni Naon bohong, Nempo duit teh meni papalata. Meni hareuras. Atuh sih teu kabagian aing aya duit Meni teh. hareuras. Cicing. Di urang bagikeun nya. Sering barahnya. Ada yang ada yang mana itu mah sering genep ratus. Oh gitu pamali. Pamali kan gini bener. Eh, mana teh? Heeh. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak. Culametan. Jaga jarak atuh Kan sing dia teh jauh. Bu RT kudu dihargaan. Cenah cek pemerintah 600.000 saurang. Cek saha? Ieu mah encan cek Tuh, pemerintah berarti mah. maneh nyeun hoak saro. Oh, jangan hoak. Ih, tadi cenah 600.000. Cek saha saro? Hi, ulah kitu pamali ulah seujon ka Bu RT mah, ka RT mah. Ulah seujon. Tek naon? Ya ti tadi atuh nek nek mere duit teh tadi dihitung dihitung lah dibayarkeun henteu. Heula tuh urang. Iya, mun geus kempes sabelah susu ge. Oh, geus barang asuh ah. Meni ala-ala tuh ieu duit. Ieu kudu di- Palingan tadi teh arara teh leungeun atuh heuh dek aing mere Jaga duit. jarak. Jaga jarak mimin. Mana bang? Arah teh lah ieu leungeun eh. Ini kunaonnya? Eh, ka dia pasti nek bagi-bagi. Heeh, karena ieu teh aya rezeki ti Bu RT nya. Jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Ibunya Bo, eh, pemerintah. can aya laporan deui ka dieu Can teh. deng denge angin-anginan itu Can, can. Emang di lembur sebelah geus aya. Ayo si nasi mah. Lembur salah seorang ya RT. Urang mah encan di dieu mah. Berarti saluran-saluran gitu. Heeh. Ieu mah aya rezeki saeutik. Kita dibagikeun ka euceu-euceu, soalna kan enak kan Bisa laki lain. Lain, lain. Bu RT mah teu boga salaki. Nanda ya. Eta di dinya urang teh boga taneuh saeutik. Dijual. Dijual. Urang teh teu boga duit, geus kitu teh ngaraskeun nya euceu-euceu teh. Kayak kurang dicolok deui mun boga RT kos ieu mah nya. Bager ieu mah nya. Ye ulah make shoppingnya. Urang dek dicolok Bu RT ieu mah. Ieu ceu cenarsi. Alhamdulillah. Alamin. Gusti rezeki anak soeh. Nya teu adil. Adil kumaha? Maneh mah dua orang hiji. 52.000. Dia kan ceu, dia salah salah dia ceu. Maling. Nuhun ya, nuhun banget Bu RT. Terima kasih. Ya Allah. Pakai meuli beas nya ceu. Nuhun ya ceu. Sebelah make Merasa hidup kembali. Alhamdulillah. Aya we rezeki teh keur teu boga duit teh nya. Sing sabarnya cenarsi. Sing sabar, sabar. Sama kasurupan meureun. Ayo, ayo bunga diberi duit. Ayeuna Atur nuhun Bu, gitu. Mudah-mudahan. Cing tambah rezekina. Cing tambah demplon. Mudah-mudahan si RT teh reuneuh deui. Amin. Tapi kan reuneuh usaha. Teu boga salaki. Salaki. Ulah. Anda. Dangdeur. Pan Bu RT mah sakeuna nyolok ge loba. Oh, urang rek nyolok deui ah. Rakyat mah. Ieu mah wajib dicolok deui Bu RT na nya. Pokokna ulah poho, colok Bu RT. Heeh, amin. Abi jadi deui nya. Amin. Bejakeun. Colok Bu RT apa gambarna? Gambar mah. Wae maneh mah. Ini kan aya pemilu di. Apa jadi? Sugan mah deui. Eta karak dibere baraha. Sering 100 nya. 100. Ya ditambahannya. Alhamdulillah. Ya Allah, makasih ya Allah. Mudah-mudahan Bu RT teh sehat selalu nya. Amin. Sing kabali teh, kabali teh nya hektaran nya. Lamun nyalon deui urang colok deui. Ulah mau dicolok. Colok ulah dikubur. Amin ya Allah. Maknya atuh heuh ceu. Ai can paeh mah atuh ulah bakal dikubur. Atuh Ibu RT diaminkeun. Oh, nya urang pokoknya. Urang terharu sih nu Alhamdulillah. Terharu sih. Alhamdulillah Gusti. Dibere deui mah nya. Oh, Terus atuh ceu pan urang ge arek meuli beas.